Hah? Loh, naonnya? Ciparai? Lain. Gede bage? Lain. Arsya Manik? Cipamokolan, lain. Cipamokolan? Mana tuh? Boron Majalaya. Eta Boronogaring. Boronogaring bener. Oh bener bener bener. Ai maneh naon ka beuki teh? Tutut. Naon? Ketan roti bakar naon roti bakar goreng-gorengan sisok lagukeun lagukeun naon solenak ai geuna colenak poho deui. Tobat deui. Benar, colenak. Geus boga ka Bogoh maneh. Di mana? Jauh. Di mana? Gede Bage. Urang Sumatera. Heeh. Bener. Ai karese maneh naon kukat-kukut? Manuk. Manuk naon? Oh, buuk. Lain. Maja buuk itu. Leuh manuk naon? Calecet. Lain. Isok mau beli di sana teh. Oh, soang. Jauh, jauh, jauh. Aduh, punya soang di sana nak itunya. Alah, ampun. Jauh. Hah? Cager, cager. Oh, sawang juna. Hah? Ulah, tong panjang teuing atuh bete. Mane teh rek kaitu. Naon atuh sia teh? Oh, mane teh hidut. Naon atuh? Nah, sia teh bodo-bodo teh goblok. Hampura aing walila aya ngisi aing teh nya. Goblok teh. Sakitu geus dibere. Aing ngarti aing. Sakitu geus dibere isara. Datang aing teh muni jara rempling sarerea hayang dikenangan uing teh ade. Oh sok atuh. Heh. Oh sok atuh giga kana. Urang kana eta di kumaha. Tah genah kitu mah. Hei. Aduh. Katampi lah.
sakit. Dek, nah datu di kenangan bieu sia teh. Heh. Maneh bieu teh di kenangan hebat teh tukang kenang teh euy. Bener tepakna euy. Saha teh teh euy tukang kenang tarik di bon ku aing saha ngaranna? Eta teh Berlin. Hah? Berlin. Oh, Sutisna. Anyaan budak sia mamureun. Nuhun urang mana teh teh Sutisna teh? Di Banyaran Berlin, hah? Di Banyaran jauh atuh Lembang. Di Banyaran goblok lain Lembang. Aduh. Kumaha ieu dikumpulkeun teh aya naon? Diuklanan, hah? Diuklanan. Saha? Naon saha? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapa maneh maot. Nah, nepi ka dibeakeun ku sorangan budak teh. Budak teh ampun. Musingkeun sia teh goblok. Hah? Sia musingkeun. Ya atuh. Sarua di bapa maneh teh maot. Mun nepi ka ngeuleuh. Naon panyawatna? Saha nu maot? Nya teuing. Saha nu maot? Liver. Oh, atuh cing sabar we keun bae da katuturkeun bari kurang oge. Goblok. Awah nu maot, awah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Parantos sabaraha sasi? Eueuh nu maot saminggu. Aje. Amina teuing. Geun bae tong diceungceurikana. Da meureun katuturkeun ku urang oge ae-ae tong diceungceurikan. Aje. Anggur doakeun ku urang cing ditampi iman Islamna. Aje. Tah kitu amin kitu. Kala beuki parna goblok. Kala beuki parah cenah. Sana orang jadi dewa aja sana rea. Diuk, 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 diuk. Thank you.